Ku menangis, menangisku karena rindu. Tuh bosen mang icahan cilok. Datang ka dia nyela ka aing. Sanes kitu atuh. Siga Abi. Abi mah bade balanja emas. Ka Kartika Putri waya di Cikijing. Langganan Abi mah di dieu. Terus urusanna jeung aing naon? Entah Abi ngawartosan we Abi bade meser emas. Sabodo kumaha sia teuing, lain urusan aing. Rek meuli emas, rek meuli bagong geunan. Padoli teuing. Si mah saban mang tunggu makamak. Abi mah langganan mang. Minggu kamari Abi nembe meser 20 gram. Ayeuna Abi bade meser 30 gram. Emang aing nanya? Aing nanya. Ngawartosan mang. Dayang apa aing mah? Abi biasa ka Cikijing teh. Meserat emas saminggon sakali ka Kartika Putri. Mang, di katedralnya Abi bade balanja lah mas. Tuh bosen. Jualan we cilok. Enggak di ka aing. Siga Abi atuh mang, pamajikan ge dua. Wah Abi dipang meserkeun we emas. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, ya Allah. Mang. Mang. Di kantor heula mang. Tah pantes nama bareng yang si eta. Aki-aki eta mah nyawan we ka aing teh pagaweuna tuh. Aing tonjok ka aing. Pagaweuna teh nyawan we ka aing aki eta mah goblok cek aing geuna. Pina bener eta teh meuli mas. Bisa curiga aing mah. Wah aing didengekeun goblok sia. Assalamualaikum, Haji. Alhamdulillah. Kenapa? Iya Abi teh bade ical emas Pak Haji. Oh. Kunaon di Ical, Pak? Tujuh peryogi artos Pak Ji. Oh, mangga sekedapnya. Oh siap-siap Pak Ji. Peryogi artos. Kunaon di Ical, Pak? Peryogi artos buku Pak Haji. Harus nanambi artos di Ical apa mah? Ya insyaallah ke meser deui lah. Siap. Kedap ya, Pak ya. Oh, naon. Entos peser masna. Atau satu mang. Tapi ka lebaranku ya mang icalan cilok. Nuhun. Abi mah da alhamdulillah ngeureuyeuh we. Icalan cilok geuna da apeser geuningan. Kalung-kalung we mah emas mah gitu. Pamajikan dua sagalana naon dicumpon. Masa cuil we geunan dijual eueuh jeung meuli beas. Hah? Hah? Namanya reson? Ento, rencangan abi tos ngical emas. Jebatkeun teh ya jeung meser beas. Sahareudangnya di Cikijing. Hareudangnya. Ya ada tuh aya hujan. Nuhun. Bangga tuh, Mang. Ah si goblok deh. Asa nyindir ka aing. Nah, paleun aing geus ngajual emas.